Sudah ditawar kan ibu. Orang bukan yang ibu-ibu. Be, bayar dulu sore ya. Jemput saya enak. Kenalan insyaallah bisa ya kayaknya. Sweet be. Ini berat itu. Aruntan ibu. Mana ini? Iya mau iya. Ya. Negara oi. Bawa-bawa gitu. Bawa-bawa nyadoka. Kadang akan rahasia le. Rahasia. Enggak disebut. Ini aneh banget itu. Untuk gua belangsak itu tadi. Corona. Duit. Kalau yang tadi gawe. Oh. Gua belangsaknya. Bal kue baik. Tapi pasnya baik. Astagfirullahaladzim, tekan kasih tuh awal. Ih, nyalain bi. Nanti itu be. Aneh baik mah. Tempon atehnya, berbeda. Kamari pas saya baik. Jeung non kedua rupiah salah kita. Gara-gara non duit. Duit. Aina jual belanja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi ya. Kopi Pak. Ya, sak lanjut. Di mana ya? Biasa. Pasti saja. Bayunya. Entas entar makan wae itu mah. Iya, ya punya aneh bae bi. Aduh. Jol-jol bengar gitu. Gas yang gibah. Awan. Aduh, harta kita gaduh gitu. Si bos aku kan kasih bos yang saya di bumi dia kemana? Webak. Ya, terserah we. We ayo. Ke Bogor. Bos. Bos. Aduh, urangnya Ima. Nasi. Nah, itu yang bayar gawe. Oh, biasa urang bon euy. Ya urang teh boga duit. Aduh, kebunnya dadakan banget. Oh, teu boga duit euy, bos tuh wayahna. Boga meureun lah. Kasubana sisa tadi pas saya acara urangnya euy. Aduh, kan 10 ribuan tuh. Mus kajeun 1 juta bae, bos. Juta. Heeh. Ayo. Ibu rumah tuh. Aduh. Kata teleponin. Oh, ini aja. Ya, jangan delek dong. Siap, Pemajikan biasa. Siap. Dan suka beri dengan semuanya. Ayo ya. Nah, orang balik kan. Yuk. Say itu motor. Naon doi? Kumaha ber? Aduh, udah properti negara eta mah cokot kan itu. Ya, aing lumpat. Lumpat teh. Kadar orang rek muka nu mana heula ieu. Urang mana? Kela sada di caangan. Ada guci. Aduh. Halus ieu. Orang rek muka nu mana heula ieu halus ieu. Legal. Buru-buru. Maro muka ieu aduh geus teu sabar. Buru-buru. Mun geus cinta kita itu. Oke, depan mah. Buru. Bentar wakil ya teh ya Allah. Dia nggak bukan ah.
Buru-buru. Ih, sepatu ih, mau sepatu. Ayo mah. Pakai asakan pakai. Aduh, juga nanti siga gembel deh pakai jaket lagi malah. Pakai buru. Aduh, pasti ya. Sana tegap teh siga gembel deui kamari mah baju rarombeng kitu nih goreng. Pan ai shopping Pas kita nyauting sakitu aja lah. lagi sukan hemat. Aduh ya Allah. Siga ibu pejabat siga nama kayak ieu deh. Aduh, mantap sih. Par urang teh dari ECP nya Allah ya. Thank you. Oh, ini masuk sini, Neng. Nah, Tadi kan mana deui nu ieu mah anu neng sadaya pan ramai tawa we. oh, waruhan. Rek naon meuli loba-loba. Dari makanan kenangan lah. Pajang halus pajang. Mahal pan ieu teh, kantong 500.000 hiji. Mau disimpan heula nya ah. Simpan. Yah, eman. Iya, jadi ya. Pantesan ngeunah kieu jadi bongar. Hayang baju, meuli baju, hayang sepatu, meuli sepatu. Wah. Tenang, Mbak, tenang. Kayak pastilah. Tenang, Mbak, tenangnya. Terus kayak pasti, tenang, Mbak. Heh, tenangan kasaha. Oh, ente, sampai teraskeun penerbangan. Hiji jelema nu gelo. Itu lah biasa, teman. Lain naon, lain. Kan geus penting sare. Sok. Beli apa ya? Kemana kosannya? Ya, dok. Hah? Yang nak punya kak itu, loh hausnya, yang mau Tangan sarang topena. Topena. Ya. Makannya. Ya, Assalamualaikum. Nah, bos sudah penduknya. Tahu sopak bulan tuh. Oh, aduh. Anan. Bos aduh, di jorong lah orang berkari penduknya, oi. Kumaha bos. Ayenan bos. Aduh. Itu anu budak ieu nu anyar teh kumaha? Kala. Nah, cai. Ya jang si bos. Aya ieu da perkembangan teh kumaha? Gitu. Nyada unggal isu ke sasok kaburangan. Oh. Anu sisaha ieu. Ya. Non, aduh ngarepotkeun ieu. Yang pagarkeun ka urang mangis mia. Can miang berarti bos. Can. Aduh kudu dijelasin ka ditu lah euy, pada rogo ieu. Rasakan tang ka ditu. Untuk anu yang digawe sok teu paruh. Aya keur ngabutuhkeun. Kumaha budak teh nya? Anu ieu anu benar. Ane ngabutuhkeun urang
bagian kabatur henteu ambelan udah eta lain. Oh. Begitu ku. Yang wes lo. Saya Heeh, Kak, nek ka ditu pos ah. sayang kade. Heeh. Si pos ngeuneuh ka Jabor deh. Nah biasa yang ngerasa ko dong kenam biasa balik deui. Oh, ana yang gawe. Heeh. Ada si Ustad teh sasi. Si Sinta. Aduh. Mayan tuh. Oh, ya wow eta mah. Tadi liwat teh. Anu jaga warung. Kan juga aku bisa ngayasin euy. Ada Ustad. Berat ka Ustad. Kumaha cara nanya? Senang tak kumaha ya bos ya bos aduh. Kali kali. Jadi itu nama hayang deket. Berat perlu bisa ngayasin ka dina Ustad. Bawa baliknya, bawa. Nggak perlu balik. Ayo, adik tadi kayak tak masalah tak ngomong dah. Siap. Ayo, Kurang teh lah balik Siap, Pak. ewek kan itu ka Jabor. siap bos.